Kepengaruhan sesalan COVID-19, salah seorang warga di Kabupaten Cianjur kapaksa ngerenan usaha warungna turta dipake keur ngipukeun taneman hias. Lain ukur ngarobah pacabakan, dirina sukses tina usaha nangipukeun bonsai kalapa minion kalawan keuntungan tepi ka mang puluh-puluh juta. Aang Abdul Jalil, 8 bulan katukang ngeureunan usaha warungna lantaran rea karyawan pabrik anu dieureunkeun digawe kukituna warungna jadi tiiseun. Tegetas harepan, Aang pemustunganna diajar ngokolakeun taneman hias ngaliwatan YouTube. Tepika bisa ngadu maniskeun ngipukeun taneman hias jenis bonsai kalapa minion. Lantaran kiwari kerame masyarakat anu mikaresep taneman hias, usaha anyarna dina widang taneman hias mawa kauntungan keur Aang anu bisa nyangking bati jutaan rupiah. Eta bonsai teh dina nasna-nasna keur jadi kacapangan dina media sosial, utamana di papadan mikaresep taneman hias. Dina prak ngurusna kudu parigel jeung sobar. Samalah tina bini tepi ka ngasilkeun akar anu mangrupa hiasan perlu waktu mang bulan-bulan. Sangkan bentuk dauna maksimal, kudu sababaraha kali dipangkas. Sedengkeun jenis kalapa anu bisa dijieun bonsai diantarana kalapa hejo, gading oranye, gading susu, jeung kalapa coklat atawa wulung. Ya, ini tanamannya taman bonsai kelapa. Dari tunas itu bisa dibikin bonsai buat pajangan di kantor, di ruangan tamu gitu. Kalau udah jadi itu bonsai itu kata orang-orang lucu katanya gitu. Ini jenis tanaman langka atau gimana, Pak? Ya, dibilang jenis tanaman langka. Karena ini prosesnya agak susah gitu. Beda-beda dengan bonsai yang lain gitu. Harga jual plak bonsai kalapa minion anu geus jadi dijual timimiti harga 200.000 tepi ka mang puluh-puluh juta. Kawas jenis albino gold minion jeung bonsai kalapa kembar. Eta bonsai nu dua mah hargana tarik lantaran langka jeung bangga ngaropeana. Kiwari jero sabulan, Aang bisa ngajual 30 bonsai kalapa ka sajumlah wewengkon di Indonesia. Heri Setiawan, Bandung TV.